Perjalanan gula tadi di Cikampek berangkat jam 3:30 asar, nyampe jam 7 isya. Kamang catrek gula gula tak kamang dayat gula. Sabab anu ngondang gula sok lewat wasilah mang dayat, Ustad Dayat alhamdulillah. Lain kuna naon karunya ke panitia nu butuh gula, ulah nepi ka Cikampek jauh. Lain aing teh hayang didatangan. Kadang-kadang panitia sok tahu ini bae ka Cikampek, atuh aing geus liar ke mana-mana. Dokter mah ngahuleng di mah aing. Sok karunya simpel bae jeung sasepu barok mah. Di Pasar Kemis aya Ustad Dayat, aya catrek, cukup ngahubungi anjeunanana. Lain promosi aing tiba heula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra thumma 'urija ila sidratil muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, as-salatu fil islam bimanzilatir ra'si fil badan. Wa qala syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lissawab. Pengatur waktu, penata acara, anu kukula dipihormat, ngahaja protokol diheulakeun. Sabab sasep mubarok moal naik-naik kana panggung lamun teu dititah ku protokol. Nepi ka isu kaing di jero masjid. Nuhun kol. Protokol. Wabilusus anu sangat dimulyakeun. Sangat dispesialkeun. Para alimul ulama, para kiai, para asatid, para kesepuhan, guru-guru urang kabeh, para ulama nu halal hadir dina peuting ieu. Naha dispesialkeun? Maaf, urang moal nyaho rajaban jeung fadilahna. Urang moal nyaho Islam jeung eusikna. Urang mal wauh ka Allah jeung ka Rasulna, lamun teu aya syariat perjuangan para ulama, para kiai, para asatid. Panggih jeung Nabi can pernah. Ningali wajah Nabi can pernah. Ngadenge suara Nabi can pernah. Tapi kunaon dina hate urang tertanam rasa iman jeung cinta ka Nabi? Hakikat hidayah taufik ti Allah, wasilah sababiah aya perjuangan para ulama, para kiai, para asatid anu geus ngawauhkeun Islam ka urang. Intina urang bisa kumpul di ieu tempat peuting ieu hakikat izin Allah, wasilah sababiah aya jasa-jasana para ulama, para kiai, para asatid. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener teu? Bener teu?
maksudnya naon Asep? Urang ayana cicing di dia jasana para ulama nunges ngawuhkeun Isra Mi'raj jeung kautamaanana. Atu ari panggih jeung kiai teh di jalan, kirang baras ya mere rokok. Atu nanya-nanya, tolol. Anakna dididik ku kiai di imahna bisa ibadah, eta kolotna panggih jeung kiai di jalan teu nanya-nanya acan. Aya kolot nu kitu di dieu. Kolot palongo nu kitu ngaranna. Kolot goblok nu kitu. Aya di dieu nu kitu aya. Eueus ya ah. Mitnah ka batur. Eueuh di dieu mah nya. Eueuh nu ngaku. Ayo urang belajar nyieun jasa ka jalma anu geus nyieun jasa. Teu barang bere ku materi atuh ngadoakeun nu bagus ka ulama, bener. Da kurang doakeun ieu guru-guru urang sadayana di aya Abah. Masyaallah. Ieu guru kula, ieu masyaallah awet kolot. Bah. Bah. Guru kula, masya Allah. Doakan ya para ulama, para kiai, para asatid, sing diparanjangkan umurna, sing ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah istrina. Itu nini-nini ngecala ngaprekamin terjadi kunaun itu. Ngagok-ngagok aing bae. Iya lalaki satuju, lalaki satuju, satuju, ibu-ibu satuju, pasti. Nuhun kak, nuhun ya Allah, thank you very much. Eta susu, supaya ngeunah dibuka, susu, supaya ngeunah dibuka. Oh, maksudnya susu nu dina gelas. Kira kaing nium jeung tutup nak kaing diinum. Aja ngeres wae pikiranana. Ya kunaon dua warna ya cai. Biasana opat aing. Cinteh panas, kopi hitam. Empat minuman Asep Mubarok favorit. Cai herang, cinteh panas, kopi hitam, susu. Nginumna di waktu. Cai herang, udang sare, nepi ka asar, cai herang. Asar, nepi ka maghrib, cai teh panas. Maghrib, nepi ka jam 12, tengah peting, kopi hideung. Jam 12, tengah peting, nepi ka isuk, karak, susu. Anu, ujungna hideung. Maksudna susu di kopian. Aisyah ngeres deui bae. Kacau urang deui. Iya budak satong gak gerewekan bae ya. Aing ceramah doang di TK bae. Cicing. Ya percis indungna eta. Tuh aing pohon nepi ka mana tadi? Tah eta kitu. Susu. Dan doa anu terakhir ulah wakan nu penting para ulama, para kiai, para asatid, paranjang umur, sehat walafiat, barokah ilmuna, barokah milik rizkina, dibere turunan anu saroleh turus solehah, anu mampu neruskan perjuangan-perjuangan ana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Aparatur pemerintah setempat, baik sipil TNI Polri, anu sami ku kaula dihormati, mudah-mudahan sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah, khusus lusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar DKM Masjid Al Hidayah, keluarga besar masyarakat kampung Kongsi Baru. Alhamdulillah hakikat izin Allah ieu acara bisa terlaksana. Wasilah sababiah aya perjuangan, aya pengorbanan para panitia berikut para jamaah anu geus ngadukung karena terlaksana di acara. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para jamaah, para panitia, baik harta, tenaga, pikiran, sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Hadirin hadirat rahimakumullah, obilusus Qori Internasional Kiai Haji Samsuri Firdaus,
Alhamdulillah nyana mah enak, ngeunah nyana mah. Datang panderi balik ti heula. Aing datang ti heula balik ti murik. Teu disawer deui aing. Atuh aing geus diomongan tadi ku Abah Haji, terakhir mah Kiai mimilikan. Atuh aing jadi lemah dikitukeun. Kan baik, kan baik. Tadi sawer kan, penting hijikan karena amplop kabe. Hadirin hadirat rahimakumullah, doakan qori Kiai Haji Samsuri Firdaus, mudah-mudahan sini panjangkan umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ayeuna alhamdulillah nyana geus nyieun imah di Depok. Jadi nu rek kondang teu kudu ka NTB. Geus di Depok, ka NTB jauh teuing. Kadang-kadang panitia mung sia bibiayaan meuli tiket pesawat ngondang ka NTB. Tadi curhat ka aing Ki Samsuri, kadang-kadang neangan ongkos heula cenah ditujang meuli tiket pesawat, karunya eta Ki Samsuri. Aing datang ka panitia diberena saeutik teu kabeuli tiket-tiket acan. Cekula tadi kacian delo, karunya eta ilmu Quran teh mahal euy. Ku agung-agungna dunia jeung eusina kabeh moal bisa nukeran karena eusi Al-Qur'an. Bener teu? Bener teu? Makana ilmu qori teh mahal. Setiap qori bisa jadi mubalig, tapi tidak setiap mubalig belum tentu bisa qori. Bener teu? Ku mahalna ilmu Qur'an. Aya hal kan bisa mubalig ge, tapi maca Qur'an. Lo bapak belit, ayo mubalik pak belit maca Quran. Gagayaan, make kiroat, ayo makhraj laleungit eta. Tapi qori bisa jadi mubalik, tapi mubalik belum tentu bisa jadi qori. Leres teu? Mudah-mudahan aya anak turunan urang jadi ahli kiroat, amin. Bisa nyafaatan indung bapana di akhirat. Hadirin hadirat rahimakumullah, maka orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam semoga tetap Allah curahkan selama-lamanya keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada keluarga, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadir di tempat, mudah-mudahan orang sadayana masih kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Perjalanan kula tadi di Cikampek berangkat jam 3:30 asar, nyampe jam 7 isya. Kamang catrek heula kula teh, kamang Dayat heula, sabab anu ngondang kula sok lewat wasilah Mang Dayat, Ustaz Dayat alhamdulillah. Lain kuna naon karunya ka panitia nu butuh ku kula, ulah nepi ka Cikampek jauh, lain aing teh hayang didatangan. Kadang-kadang panitia so tahu ini PK Cikampek atau aing geus liar ke mana-mana. Tungtuna mah ngahuleng di mah aing. Sokarunya simpel bae jeung saha sembuh barok mah. Di Pasar Kemis aya Ustaz Dayat, aya catrek, cukup ngahubungi anjeunanana. Lain promosi aing tiba heula. Si eta mah tiba heula. Qori sarua deui. Alhamdulillah. Tina qori mah nage. Kamari nyobaan ceramah di babetan ku panitia. Ulah kitu sia Dayat. Qori bae tong ngarebut lahan aing. Alhamdulillah. Mang catrek alhamdulillah. Tereun-eureun teleponan kula, sieun kula teu datang. Atuh lamun kula teu datang, atuh si Dayat nu dicekek ku panitia. Terutama ieu saya panitiana teh Kang Sa, kana ha? Kang Abidin eta. Mana Abidin, mana jalma mana? Atuh geuning sia tata dia teh. Ih, Abidin ih sebel deh. Abidin teureun-eureun nge SMS-an aing bae. Atuh. Tilu poe kaburi SMS-an, Bang. Kamanatan Mang Dayat. Ulah poho tilu poe deui, Bang. Tempo Abidin, Sarkemis, Kongsi. Heeh. Aing simpel bae ngajawab. Heeh. Isuk-isuk kering Abidin deui bae. Ih, amit-amit ai. Abidin. Bah, engke sore rek berangkat jam baraha WB pas.
pusing abi dini gitu kan. Mang Catrek, Mang Dayat ngirim Sherlock, oh 3 jam jeng macetnya 3 jam setengah guys, setengah opat nyiapkan mobil kerek-kerek naik suku sabelah karena mobil kering abi dindai baik hei din SMS bah posisi di mana karak naik cokor sabelah pira aku suka aing kudu dipoto yang bukti ya Allah begitu nyampe maaf abdin batur di barere hiji ewang kan tadinya iya hiji ewang gitu pira ku aing hiji sarua ah tu aing mah dua sok sia aing kamari dirajek di bere tilu din eta ngodokan naon ulah nu leutik mah ulah aing teu beuki terpaksa aku terima ya Allah kongsi masya Allah abis din ceklane ku siah ge lah harus siap untuk mubarok abidin ai Hasan eueuh ketua PHBI Suramira dan ketua Maharian Masjidnya Hidayah kongsi 20 Jamadan 24 Abidin thank you very much guys buru ah wis leungit ah guys buru eta nu cepe guys buru guys din ka ditu yuk ari eueuh deui mangges bisi bebeakan sia ah oh bener atu guru oh tambahan iya guys iraha yang ceramah nah iya atu dim guys diuk diuk astagfirullahaladzim iya wah guys aduh yang jadi diperkosa kia bangke turun ceramah bagi dua awas ya tak hadirin hadirat rahimakumullah jazakallah khair sabda mudahan Allah ngabales amin in kana khairun fa khairun wa in kana syarran fa syarrun ya ma'alus bakal kapangih daya alus mana kosomalun min sodakotin bal yazdad saw Rasulullah barang siapa yang bersedekah mengeluarkan harta niat untuk bersedekah memberikan hadiah memberikan kebahagiaan untuk orang lain maka Allah akan tambah hartanya amin ya Allah ya Rabbal sugan di dalilan kiumah si Abidin naik deui geus bebeakeun ke samping sia dibikeun ka aing deui atuh sia balik sataranjang hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain baitu kula nyampe ka dieu abidin bunga kula datang beban pikiran berkurang siap kubarok datang oh datang abidin nyosor deh ya iyalah pipi aing menang minyakan jadi robah bauna jadi budah dir ya siap kubarok tengah rasa kaganggu ngamaklum panitia ngabaran terus nge-sms-an terus sabab naon rajaban adalah kategori hajat masyarakat lain hajat pribadi lamun acara geus ngalibatkeun masyarakat luas maaf biasana sok terehkeun kana fitnah sabab masyarakat kabagi dua aya nu pro aya nu kontra ka panitia bener teh ketika acara sukses tanpa ekses eueuh nu komen macam-macam ka panitia tapi ketika acara gagal kori teu datang mubalik teu datang rieut hulu panitia hayang kabur bener aino pro maka panitia ngupahan sabar ieu mah ujian ti Allah
beda jeng nu kontrak ka panitia mah hidup bebeakan nyalahkeun ka panitia. Lah kula mah geus teu percaya saya teh jadi panitia geus mah galak teu milu udunan deui teu mere duit-duit acan da jelema kitu aya nu kitu di dieu. Nah sia mitnah deui bae eueuh di dieu mah nya eueuh nu ngaku kabeh ge mikirkeun. Alhamdulillah buktina dina waktuna bisa hadir kabeh alhamdulillah tina perjuangan pengorbanan harta tenaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia naon ieu ngaran bungkusanana peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon eusina ieu bungkusan teh pangajian pangaosan ari pangajian tina kalimat pangajen naon hatina pangajen harga disebut teh ieu pangaosan tina kalimat pangaos naon hatina pangaos harga pantes aya jaminan sing sajalma nu ngalehkakeun suku ini ka majelis ilmu maka eta sarua jeung ngalengkah mapai jalan ka surga saur Rasulullah. Sing sajalma anu ngalengkakeun suku ini ka majelis ilmu balik tolap ilmu menang doa ngaryung jeng ulama jeng kiai maka balikna eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal amin kenceng mantok hente gigiran imah aya pengajian pura-pura teu nyaho bae aya nu kitu kiai mah kiai gegerebekan di majlis nyaritakeun pikih, ngabahas sholat, ngabahas wudu, hari-hari bae di imah. Isuk ditanya, "Kak, penting di rutinan kiai ngabahas sholat lah di imah ge kadenge ieu." Hei, teu cukup ku ngadenge. Tanpa utur syara, kudu aya perjuangan jeung pengorbanan. Naon perjuanganana? Daek ngalengkah di imah menuju majelis taklim. Naon pengorbananana? Rela ninggalkeun kabeh nu dipikir set di jero imah sementara tinggalkeun ngabelaan heula ngariung jeung ulama jeung kiai balik ngaji insyaallah jadi harga di hadapan Allah. Ieu jang lalaki ieu khususna ya. Nu hese diajak ngaji. Bener teu? Ya ibu-ibu mah paling kompak di mana-mana. Maaf, kula lain muji hareupan ibu-ibu. Urusan pengajian ibu-ibu eueuh kacapek. Isuk-isuk kayak pengajian ibu-ibu mah hadir. Benar. Belaan pagawean di imah ditinggalkeun. Seseuhan numpuk ditinggalkeun. Ngaji heula, aya aturan kayaknya seuh mah balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, pepen dengekeun. Bahkan anu nekat ibu-ibu ka pangajian mah moal seseuhan. Teknya seuh kiai sia mah meureun. Iya ibu-ibu, ieu nu hese bapak-bapak. Mantak kula di Cikampek ngayakeun minggonan sahriahan tilok ngondak bapak-bapak. Olok undangan. Disebarkeun 100 ka bapak-bapak nu datang 5-an. Aki-aki kabeh. Nu opat molor nu hiji batuk. Aing mamagahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu teolok undangan cukup satu undangan ke satu desa nu datang 1000 hebatnya ibu-ibu ngan olok kejo ih ngasongkan ke hakanan ke ibu-ibu tenghitung menit detik geledis bolu karak diasongkan syah hilang dari peredaran jeng piring-piring na lengit dihakan ih mentak ibu-ibu mah ada jadi ciri khas tiap balik ngaji tas nang dadak lalintuh hahaha sia nunung ngaku sia eh ebah yayah dengekeun acih sia tiap balik ngaji tas nang lalintuh atuh bolu dibebeskeun ranginang opak asupkeun jeruk dedetkeun cau teu mahi slapkeun beha eh najis sih. Lamun nyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak mah tuh deuleu ka jero awet nu noel-noel cau jeruk bapak-bapak mah kalarieu bae luak lieuk eta teh modus nempoan batul meleng batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok ibu teu percaya kodok
nekantong eta ta calana Iwan. Iwan bewok ta. Gigireun aing tadi diuk di ditu. Cau kunyana disikat. Sok. Bisi teu percaya, kodok nekantong calanana, pasti aya cau. Cau raja. Wan. Cai saing baheula. Ke dicilongok pagi di dieu. Baheula mah. Dicukur rena mas. Wan. Hai. Bisi dendam kae teu. Ya Allah. Bu. Pa. Tina perjuangan, pengorbanan, harta, tenaga, pikiran, mudah-mudahan sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, usahana, urang dia, mudah-mudahan sing leuwih barokah jang bekal ibadah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Memang gak bahas kemana-mana, maaf. Urang kuatan heula akidah urang supaya ulah kabawa ku sakaba-kaba. Sabab bena loba jurik nyiluwuri setan milu mijah. Mamake pakaian Islam asup ke lumut-lumut umat Islam tapi jeroanan hati-hati rek ngancurkeun akidah-akidah umat Islam. Ieu lain di Tangerang bae, di Banten bae, di Jawa Barat geus loba musimna asup deui ka lumut-lumut. Nganggap anu kikian muludan rajaban eueuh ti dituna, rajaban teh haram. Ngarayakeun Isra Mi'raj adalah bid'ah yang dolalah, yang tersesat, bisi nyelap ka Tangerang ka dieu. Cekulama lamun dia teresep cicing bae ulah ngaganggu anu resep da urang oge anu resep rajaban tilok ngaganggu bener teu ngan urang anu beuki rajaban diganggu bae urang wal cicing da urang ge boga hujjah bener maaf yang berkaitan dengan Isra Mi'raj acara Isra Mi'raj aya peringatan aya perayaan peringatan dan perayaan dua kalimat yang berbeda. Ari ieu kategorina naon ieu? Perayaan. Disebut perayaan dirayakan, dibesarkan, nu teu aya diayakeun. Asalna eueuh panggung di dieu, diayakeun. Coba ieu pot kembang saha aya di darieu? Pan eueuh tadi dangge di dieu. Da bubar ge rajaban dibongkar deui. Eueuh salon eueuh. Bubar rajaban dibawa di kunu bogana. Ting lunas ting incan. Tukang son geus lunas can. Enggeus. Berarti aing nu dianjuk ieu. Aya kameramen sagala rupa asal ge eueuh bubar rajaban dikaluarkeun deui. Ieu perayaan nu teu aya diayakeun ngan jerona ieu perayaan aya peringatan. Aya disebut peringatan naon Asep? Aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad disebut perayaan jerona aya peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Aing ngaran sakadar peringatan maaf kiai beres sholat isya beres wiridan beres ngadoa ngajak ka makmum jamaah ulah kabaralik baturan kula 15 menit ya di masjid aya naon kiai kula rek macakeun tarikh kejadian Isra Mi'raj Nabi niat ngagungkeun Isra Mi'raj Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan tu kudu ribet mamawa panggung ka jero masjid teurin-heurin bener cuma peringatan saja bisa beda jeung perayaan laju aing nu eueuh tina bina naon mungkin nilai perayaan anak seperti kieu can aya di zaman Nabi ngarayakeun Isra Mi'raj Nabi make panggung make tenda make sound system can aya di zaman Nabi atuh logika sejarah bae Nabi rek nyewa tenda ka mana harita rek nyewa salon ka mana can aya. Ai peringatan anak, geus aya peringatan anak mah henteu bid'ah. Ketika Nabi Isra Mi'raj nyeritakeun kejadian perjalanan Isra Mi'raj di payuneun Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, di payuneun putrina tercinta Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha sampai nangis Fatimah mendengar cerita ayahanda diisrokan dimirajkan diperlihatkan oleh Allah dengan siksa-siksa yang
menimpa umat-umatnya, nangis Fatimah. Apa itu bukan peringatan? Itu peringatan, cuma tidak dirayakan oleh Rasulullah. Jadi lah menenek nyebut, yo bid'ah, bid'ah, naon anu bid'ah? Peringatan amat bid'ah, geus aya ti dituna. Rasul menceritakan Isra Mi'rajnya, dan itu merupakan peringatan. Bahkan Abu Bakar Siddiq yang pertama mendengar, teruji imannya. Ketika Rasulullah menceritakan bisa terbang dengan sekian detik langsung ke langit pertama, sampai ke Sidratul Muntaha, ilal mustawa, sampai bertemu dengan Allah, sampai pulang lagi. Bahkan ketika pulang lagi dari Isra Mi'raj, tempat duduk Rasul sebelum berangkat ketika pulang Isra Mi'raj masih hanet tempat calik Rasul, saking ku cepat-cepat naik perjalanan Isra Mi'raj. Kumaha Abu Bakar Siddiq menanggapi, saddaqta ya Rasulullah, aku membenarkan apa yang kau alami malam tadi. Subhanallah, ini hebatnya iman Abu Bakar Siddiq. Eta peringatan. Ngan di zaman Rasul can dirayakeun doang kia, bisa dikatakan bid'ah saya perayaan doang kia. Atuh, sabab anyar ayana. Yuk gali sejarah seutik. Selama hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan besar-besaran Isra Mi'raj. Wafatlah Rasulullah, naik Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menjadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan rajaban besar-besaran. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik khalifah kedua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, 10 tahun jadi khalifah. Selama hidupnya Umar bin Khattab belum pernah mengadakan perayaan rajaban besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Umar bin Khattab sabab dibunuh ku penyelundup kafir Palestina anu pura-pura asup Islam masuk ke masjid keur salat. Umar bin Khattab ditusuk, dibunuh. Wafatlah Umar bin Khattab. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah ketiga. 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah mengadakan perayaan rajaban besar-besaran. Kabur wafat Utsman bin Affan di tahun 35 Hijriah, terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman. Nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah. Ngabunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dimutilasi, dipotong kedua tangan Utsman bin Affan, dipotong kedua kaki, terakhir disembelih dan dimakamkannya di Baqi Madinah. Teu aya rajaban besar-besaran. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha, 5 tahun jadi khalifah, can pernah ngayakeun perayaan rajaban besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Ali, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah, can aya perayaan rajaban. Tensi politik semakin memanas, perbedaan politik semakin memanas. Ketika Sayyidina Hasan menjadi khalifah, menjadi korban politik, diracun oleh lawan-lawan politiknya. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit 150 Hijriah, Imam Syafi'i Allah mayarham. Wafat Imam Malik 179 Hijriah. Wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah. Wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Can aya perayaan rajaban besar-besaran doang urang kieu. Iraha mulai ayana perayaan rajaban muludan. Catatan sejarah, terjadi perayaan muludan rajaban besar-besaran setelah perang salib pertama pada tahun 488 Hijriah. Naon perang salib teh? Tentara Inggris datang ke Palestina, mararake kongkorong salib, ngebantaian umat Islam di Palestina, merebut Baitul Muqaddas. Teujug-ujug tentara Inggris nyerang Palestina, tentara Kristen Inggris datang ke Palestina sabab aya fatwa anu dikaluarkeun ku petinggi Katolik dunia dina waktu harita, yaitu Paus Urbanus kedua, mengeluarkan fatwa barang siapa orang Nasrani rela mengorbankan nyawa untuk merebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminannya masuk surga.
ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngebantaian umat Islam, ngerebut Baitul Muqaddas. Catatan sejarah umat Islam di Palestina pada perang salib pertama yang menjadi korban sebanyak 70 ribu umat Islam. Nepi kayeuna dibantaian ku Israel tebeak-beak. Ieu tanda Islam bakal menang. Amin. Doangkeun anu di Gaza di Palestina, sing dibere pertolongan ku Allah. Allahumma ansur man nasratin fi Gaza wa fi Palestina. Nasrun minallah wa fathun qarib. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah, umat Islam menibebeakan di Indonesia ngabelaan Palestina, naon alasanana? Banyak alasan. Ngan alasan pertama, di Palestina aya tanah suci umat Islam anu katilu. Tanah suci umat Islam nu kahiji Ka'bah Baitullah Masjidil Haram Mekah, nu kadua Masjid Nabawi sabab aya Ridha maqam Rasulullah, nu katilu Baitul Muqaddas Yerusalem Palestina. Nah, Palestina disebut tanah suci umat Islam di Palestina aya Baitul Muqaddas. Nah, Baitul Muqaddas disebut tanah suci umat Islam sebab sempat dijadikan kiblat salat ku Rasulullah. Sancan aya perintah merubah kiblat ke arah haram Ka'bah Baitullah. Dina sejarah Rasulullah ketika salat zuhur di Madinah, rokat kahiji masih kena menghadap Baitul Muqaddas Palestina. Aya di dieu salat kiblat ka mana? Ka dieu nya. Berarti arah Ka'bah. Baitul Muqaddas kaditu bertolak belakang. Ketika salat zuhur di Madinah, Rasul masih menghadap Baitul Muqaddas. Rakaat kahiji Baitul Muqaddas, rek naik rakaat katilu Jibril datang, fawalli wajhaka shatral Masjidil Haram. Rasul diperintah untuk merubah kiblat salatnya dari Masjidil Aqsa menuju Masjidil Haram Ka'bah Baitullah 80 derajat. Rasul merubah wajahna jeung badanna menuju arah Ka'bah Baitullah. Sampai diabadikan masjidnya ada di Madinah sekarang yang disebut Masjid Kiblatain, Masjid Dua Kiblat. Hayang kan itu hayang. Geus daftar nangcan. Atau pantes ya tini-tini. Atau eueuh daftar anana. Arek renang sia lewat Merak. Engke panghijeng teri sia di ditu. Sing pada nasib amin. Sing aya bedah rezekina amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Alasan pertama, kunaon umat Islam Indonesia mayoritas di dunia jumlah terbesar ngabelaan Palestina? Sabab di Palestina aya tanah suci umat Islam Baitul Muqaddas. Yang kedua, sebab Masjidil Aqsa dijadikan setar mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nepi ka ayeuna batu nage ngambang kene. Mantakan geus pernah ziarah ke Masjidil Aqsa Palestina pasti ningali. Begitu masuk ke Masjidil Aqsa aya batu ngambang. Tanpa tihang eta batu sakitu gedena ngambang nu disebut batu Mi'raj. Ketika Rasul rek naik nincak eta batu, ngangkang eta batu. Subhanallah, naik buruk. Naik naon? Buruk. Ayeuna aya buruk aya. Ayeuna aya eueuh buruk aya. Ibu-ibu geus tua bangka masih make rok pondok. Eta buruk. Nu baheula mah buruk asli tutumpakan Rasulullah, ai buruk jaman ayeuna mah tutumpakan Bapak Si Sueb. Teu bisa ngapung saya eta mah. Molor we ka beukina. Bu rok. Ibu-ibu make rok pondok eta buruk jaman ayeuna. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Alasan kedua, alasan ketiga, kenapa umat Islam Indonesia membela Palestina? Maaf, ketika Indonesia diproklamasikan oleh Bung Karno Bung Hatta 17 Agustus 1945 di dunia yang pertama kali mengakui Indonesia merdeka adalah Palestina. Batur can komentar Palestina geus komentar tiheula. Mengakui kemerdekaan Indonesia. Alhamdulillah. Wajarlah orang berbalas budi ngebelaan umat Islam di Palestina supaya merdeka. Ulah dijajah we ku Yahudi. Mudah-mudahan diberi kekuatan. Amin. Urang cukup ka bantu doa bae nya. Insya insya Allah. Ulah teu peduli teuing. Ya.
ulah teu peduli ting kana perkara Islam, sabab agama urang eta nu bisa nyalametkeun urang dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nu jelas dirinya sabada perang salib ka hiji Islam eleh, 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun Islam lemah. Baitul Muqaddas dikuasai ku tentara Inggris, Inggris, tentara salib Inggris. Sanggeus 4 tahun Islam anu harirup di Palestina kalalabur ngungsi anu ka Baghdad ka Irak, anu ka Persia Iran, anu ka Yaman, anu ka Damsyik, baheula Damsyik ayeuna Syria. Nyalametkeun diri. Lemah Islam teh anu bangkit, Baitul Muqaddas dikuasai ku tentara Inggris. Ketika Islam lemah, muncullah salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, nu lahirna di Kufah. Ai Kufah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama? Jenenganna Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhum. Imam Sirri berpikiran brilian. Cek Imam Sirri, eueuh deui carana jangan bangkitkan semangat jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Ieu carana kudu dibacakeun sejarah kelahiran Nabi, sejarah kehidupan Nabi, sejarah perjuangan Nabi, sejarah Isra Mi'raj Nabi supaya ngabangkitkeun semangat umat Islam. Muncullah ide Muludan Rajaban. Ngan Imam Sirri bingung. Lamun diayakeun ieu Rajaban ribuan Islam datang, ti mana nyuguhanana? Mulailah Imam Sirri bingung mikirkeun biaya. Sabab harita biayana can kawin jeung Mang Dana. Biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina biaya. Mulai mikirkeun biaya. Akhirnya Imam Sirri ngeluarkeun fatwa, sing sajal manu ngamaksud rek macakeun tarikh Nabi, sejarah perjuangan Nabi, nepi ka ngorbankeun harta, tanaga, pikiran, maka eta jelema bakal menang taman-taman surga na Allah. Muridna nanya, "Ya Syekh, naon alasanana, argumentasina naon? Jelema ngayakeun Muludan Rajaban menang taman surga?" Dijawab ku Imam Sirri As-Sitti, "Li'annahu ma qasada dzalikal mawadhi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam." Tepati-pati umat Islam ngayakeun Muludan, ngayakeun Rajaban, nepi ka rela ngorbankeun harta, tanaga, pikiran, terkecuali dina hate eta jalma tertanam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Didengarlah oleh salah seorang raja Irak, yaitu Raja Irbil. Irbil kota ketiga terbesar setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Irbil dipimpin ku hiji raja Islam sugih jasa. Cek Raja Irbil jenenganana Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Nama terkenalnya adalah Syekh Malik Mudhaffar. Cek Raja Irbil, lamun gitu cara geus ayakeun Syekh Muludan Rajaban di istana kaula, ribuan jelema katampung. Cek Imam Sirri, biayana ti mana? Biaya jang naon? Atuh nu hadir di inum-inum wae mah kudu dibere cai. Kirang bara jeung nyatuna jeung daharna. Cek eta raja, masalah konsumsi kaula nu tanggung jawab. Ketika diayakeun di Irbil Muludan pertama kali, ribuan Islam datang, eta Raja Abi Sa'id mencit ontana 5000 unta. Tetanggung batur Muludan Rajaban mencit onta 5000. Urang Rajaban boro-boro nyumbang onta. Ontana ge eueuh. Aya kotok hiji-hijina ge disamunikeun. Sieun kapanggih ku panitia. Da panitiana careuh. Tolol dia. Aya nu pelit karena raja bandi di aya. Wanu ngaku. Kabeh ge araraya nyumbang alhamdulillah. Sekali gebrakan Muludan bangkit umat Islam. Nyambung Rajaban bangkit umat Islam. Ternyata negara batur ngadenge. Islam di Irak geus bangkit, kadenge ku Syria Damsyik.
muncullah panglima perang Islam jadi panitia muludan rajaban. Siapa? Syekh Nuruddin Zanki menjadi panitia. Bangkit dari Islam di Syria, nyambung ke Mesir, muncullah panitia menjadi panglima perang Islam bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Ngayakeun muludan tetanggung 7 peting setiap malam membacakan burdah solawat, sehingga muncullah ulama-ulama ahli syair, ulama ahli tarikh, ahli burdah seperti Syekh Ja'far Al-Barjanji, mampu membangkitkan jihad Islam. Sanggeus bangkit Islam di Timur Tengah, kabingungan keneh, singa-singa padang pasir bingung, bingung kunaon saha anu pantes menjadi panglima perang. Maka musyawarahlah singa-singa padang pasir, terpilihlah salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi, terpilih menjadi panglima perang Islam. Berangkatlah di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi menuju Palestina, dan Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Maka nepi ka ayeuna Inggris sekutu Amerika dendam ka Salahuddin. Nepi ka irah ge Inggris pasti ngabantuan Amerika, ngabantuan Yahudi Israel pikeun ngarebut Palestina. Sabab manehna pernah gagal baheula diusir ku Salahuddin Al-Ayyubi. Nepi ka ayeuna dendamna eta Inggris. Jadi aya 3 tokoh Islam ternama keturunan darah Kurdi. Yang pertama, Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Allahumma yarham Imam Ghazali keturunan darah Kurdi. Yang kedua, Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Eta keturunan darah Kurdi. Anu katilu, Salahuddin Al-Ayyubi. Tilu-tilu ieu hiji nu paling dibenci ku Inggris adalah Salahuddin Al-Ayyubi, sabab pernah ngelehkeun tentara Inggris di Palestina. Makana ketika pecah-pecah perang dunia pertama, Inggris datang ke Mesir, ngajajah Mesir, nu pangheulana diburak-barik ku tentara Inggris di Mesir adalah pemakaman. Kabeh makam di Mesir diajur-ajurkeun nyana nyiaran makomna Salahuddin, bari teriak-teriak tentara Inggris, Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Itu dikutip dari sejarah yang dicatat oleh Allahumma yarham ulama besar kita Abu Yahamka. Jadi Inggris teriak-teriak ketika menjajah Mesir, nyiaran makomna Salahuddin Al-Ayyubi. Ya Allah, bo daya kula teh ka panitia sok mesen, lamun ngondang kula hayang sebeh, hayang puas, kula naik kula peuting teuing. Naon sababna? Kadang-kadang panjemah ayeuna mah ngadengekeun ngaji ceramah hayang bari nyengir. Atuh geus tengah peuting kia aing nyengir bae, eueuh baweun ilmu balik. Aing nyengir wae mah geus we ngondang si Jojon. Jadi kakulana serba salah. Ai penting kieu teh dibere sejarah ilmu padahal penting eta. Panlumpatna kana mata molor jadina. Ieu perlu dijelaskeun ku kula ka panitia. Lain kula hayang gegeraan naek lain, kula mah tilok narima 2 tempat, sapeuting hiji ngan kula hayang seubeuh silaturahmi jeung jamaah supaya jamaah balik menang ilmu ongkoh hate kahibur kitu. Pada ieu penting-penting mah aing ngabodor bae eueuh baweun balik sia. Bener teu? Bisi aing nu nyalahkeun ka kula. Naon sia sabubarok hayang geura-geuraan bae naik. Aing jauh balik. Nepi ka subuh emang aing robot. Ya kemampuan manusia terbatas. Kecuali lamun yang hareupan santri ceramahna nepi ka jam 2 jam 3 ai santri mah geus biasa ngaji di kobong. Nepi ka janari ge dilayanan wae ku santri mah. Tapi dia mah mayoritas.
kadeuleuna lain santri ya mah ye. Bisa anu karyawan isukna digawe. Ripu cicing libur-libur sia. Anu maksakeun ngalembur aya. Ai ceramah deukeut ka jam 2 jam 3 sia salat subuh henteu goblok sia. Kodok-kodok. Ai niatna dihajak kitu mah cekek sia teh. Abidin dengekeun sia. Gitu jadi serba salah kakulana ya teh. Kula sok usul mun bisa naik ka kula ulah penting teuing supaya dina ceramah kula mere ilmu masih kena asup sabab nu hadirna masih kena cenghar. Gitu diajak seuri masih kena ha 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 gitu. Paning geus kana tunduh mah lompat maksakeun seuri ge ha ha ha. Ih meneh nyekek teh aing kitu tah. Pada ikhya mah tuh singkeles nungtut aing pada ninggalkeun ikhya mah. Ya resiko aing. Menges kosong itu samak gitu geus kosong. Semulai dileg-legan juri gara reueuh eta. Ya Allah, pan dibere ilmu serius kitu ngeleos we. Alesan ki heula. Eueuh teu balik deui. Di WC dileg-leg juri eta. Bu. Pak. Itulah sejarah ayana Isra Mi'raj perayaanana, perayaan Maulid. Bid'ah anyar ayana, tapi kategorina bid'ah mahmudah. Perayaanana mah kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban au sunnatan au ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Tuh kan cek aing balik bener tuh. Ah. Hujan tah eta deui alesanana peuting teuing sok hujan. Ah aing serba salah tuntun aing. Geus diuk bae lah. Lain salah aing geus salah lain. Ya, lain salah aing lain. Salah masjid. Kunaon teu masang tenda ka dinya. Geus bari hujanan be. Heh cek balik-balik atuh ge lah nu dinya mah ge aing ka di bae geus. Guys, yuk barali siap barali kali itu guys. Sok tinggalkan bae aing tinggalkan guys kali itu. Bu. Tuh ibu deui. Nurek nangtung diuk deui eta dipanggil ibu. Alhamdulillah, mudah-mudahan sakali deui urang sing menang ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Untung urang jadi umat Nabi Muhammad. Untung urang jadi umat Nabi Muhammad. Naon asep kauntungan urang jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibandingkan jeung umat anu sejen, urang umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah. Alhamdulillah. Naon asep nu ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat anu sejen? Apa gara-gara umat Islam aya salat 5 waktu? Umat anu sejen eueuh salat 5 waktu. Apa orang umat Islam jadi mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan? Umat nu sejen teu bogaeun puasa Ramadan. Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh? Umat nu sejen eueuh haji umroh. Urang tafakuran lamun eta jadi ukuran. Maaf, lamun ngukur kemuliaan orang di hadapan Allah make salat orang lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Maaf, khusus pribadi si Asep Mubarok tahu diri, sadar diri, lain suudon ka Allah, lain goreng sangka ka Allah, lamun rek ngukur kamuliaan si Asep Mubarok maka sholatna si Asep Mubarok, maaf, kualitas sholatna si Asep Mubarok masih jauh tina kasampurnaan, boro-boro bisa khusyuk tumanina can bisaeun teuing urang dieu mah. Hei, urang dia kumaha salatna? Aing ngomong Sunda ya ka hartin teu. Atuh satengah jawab kunaon? Si Asep Mubarok can bisa husu. Urang dia mah bisa husu meureunan salatna. Sarua. Ah berarti aing nurutan urang dia kitu maksudna. Atuh pikiran bae jauh tina kahusuan tumaninah ge can bisa. Hei sholat tapi ke perem-perem sugan teh husu si horeng ngahuleng mikiran COD ya rada curiga yang loba beget-beget online dia ya. Oh itu si Lajada si Sophia raya itu
Nepi ka kiai miluan online. Mararanjak jelema ayeuna balanja ge meni mung mantog. Cukup make HP. Tetangga aing, ustad meli salempak. Meni online. Online teh sok salah nomor. Nu dipesen L, nu dikirim 4 XL. Meni buadag eta salempak. Ustad ngahuleng bae. Ek dianter gentenya ho alamat internetna. Daripada mubadir dipapake ku ustad isuk-isuk eta salempak pake ayun-ayunan bae. Dijieun TikTok. Jadi laku na TikTok eta. Ustad ayun-ayunan make salempak. Kacau bener. Be. Pak. Jujur salat urang kualitas masih jauh tina kasampurnaan, bener teh? Ai takbir nepi ka peureum, peureum hayang ka deuleuh khusyuk. Allah. Hu Akbar. Awas lalaki ye. Bisi berjamaah salat digigireun urang salatna anu kitu takbirna. Maaf, ulah nyempat. Ulah ngahina, ulah ngaledek. Husnudzon bae. Berarti eta jelema keur bener-bener khusyuk ngakurkeun niat nu diucapkeun ku letah jeung niat anu diucapkeun dina hate. Pantepatna niat dina hate. Urang mah ku niat ge teu tumanina. Ai bibir sungut Allahu Akbar. Ai hate teu mikiran naon eta. Jujur bener teh. Allah. Hu Akbar. Begitu bar leungeun kana dada, setan mulai aktif ngagoda. Hayang ngagagalkeun salat urang. Pantes Nabi ngajarkeun ka para sahabat, sahabat ngajarkeun ka para tabi'in, atba'un tabi'in, ka para ulama, sampaihlah ka urang, memeh niat dibaca tina salat, baca heula doa, menta perlindungan ka Allah. Mana doana? Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Asok dibaca asok. Alhamdulillah hebat ibu-ibu, mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabohongna, amin. Atuh ngajawab asok nage luak liekeula asok asok. Ieu bapak-bapak sok maca eta heula. Osoknya pemiluan bae osok gitu guys. Begitu bar leungeun kana dada mulai setan ngagoda. Naon nu digoda? Panon mata digoda. Yeulat rup tama lalaki nu sok berjamaah ka masjid. Begitu Akbar leungeun kana dada eta mata lain neuleuh khusyuk kana tempat sujud. Molotot mapayan samping batur nu dihareup. Di absen eta samping hiji-hiji. BHSU can kabeuli mahal atlas ge bagus ya. Allahu Akbar. Tapi da bejana atlas ge mahal ayeuna mah ah wadimor sami Allah. Lamun malaikat tukang heureuy geus ditajong ta jelema balanjana di mana tala. Aisyah sholat mapai harga samping. Panon diganggu irung diganggu. Hei imah nu deket masjid wayahna waktuna sholat ulah ngagorengan lauk asin. Dikhawatirkeun anu sholat keur lapar. Jelema lapar sholat lohor maksakeun meni murilit eta beuteung. Gigireun masjid nu ngagoreng lauk asin. Haseupna asup ka jero masjid nu salat langsung murilit. Aduh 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 doangna ieu mah ngeunah jeung peuteuy sambelna goang kejona diliwet balik salat aing ngaliwet ah. Allahu Akbar. Aisyah rek ka mana salat mikiran peuteuy. Irung kaganggu celi kaganggu. Hei imah nu deket masjid
waktuna sholat euy hampura, ulah nyetelan musik hargaan jelema anu keur ibadah di masjid. Sadeun mereka hargaan iwati urang umat Islam, bener? Peperiheun sia ka masjid berjamaah teu miluan, atuh nu di masjid tong diganggu, pareuman heula. Masing-masing kiai teu bisa masing-masing. Sia ka papaitan mah keluarga kekeuh nyiaran kiai menta doa. Nah, bener. Bener teu? Hargaan umat tuker ibadah. Waktuna salat ngejuleger khawatir aya jawara insap. Balik rajaban preman insap. Tato ngejeblak lohor salat. Allah. Celi can kuat. Musik ngejuleger ka masjid kadenge. Preman ngahuleng si goblok itu celi can kuat nya sungutai mah kumplit beda mayarna ge bolah ditu musik kejuleger ka masjid kadenge deui. Piraku sia ruku ngebor. Hampura Kang Haji, hampuranya. Atuh tong diberian aing Pak Haji. Bisa dibor ku aing eta kan. Ya Allah, ya Rabbana. Celi jang kuat. Hampura, hampura. Tolong hargai orang yang ibadah, betul enggak? Leres teh. Rek sadin wahargaan umat Islam tiwat umat Islam deui atuh. Bener. Ya Allah, celi kaganggu irung mata encan nu hiji ieu. Maaf. Ulah waka santri, ulah waka jamaah, kiaina bisa ajur kahusuan salatna. Gara-gara keur salat nahan hitut. Pasti pernah ngalaman. Ayo sia, ayo. Dibatalkan hoax sarokat deui. Teu dibatalkan geus nyedek kana gerbang. Pan eta dilema eta antara ya dan tidak. Ya tembakeun, tidak tetap dalam pertahanan. Akhirnya apa yang terjadi? Tolong saksikan dengan seksama bagaimana reaksi orang salat nahan hitut. Ngegerbeg dijubur ka hulu. Eta jelema nahan hitut. Asepnya ho aing ngalaman. Mantak bapak-bapak lamun berjamaah salat di hareupeun urang aya nu ngegerbeg jubur kana hulu. Itu wajib dicurigai. Eta jelema keur dalam pertahanan eta. Mantak tong asa-asa geureuwahkeun bae ti buri. Woi, preet langsung nembak eta. Sabab eta kondisi keur empet-empetan eta. Aduh. Jujur, jujur. Jauh keneh kualitasna urang teh. Sing dihampura ku Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Lamun lain gara-gara salat asep, mungkin urang mulia di hadapan Allah gara-gara puasa Ramadan. Maaf, maaf. Kualitas puasa Ramadan urang masih jauh tina kasampurnaan. Lain suudon, lain goreng sangka ka Allah, urang ngarumasakeun diri. Puasa urang kualitasna karakua puasa umum urang mah. Naon puasa umum teh? Ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul. Mata mah teu milu puasa, sungut teu milu puasa, ceuli teu milu puasa. Aya aturan ke Ramadan ngabuburit ti sore nepi ka magrib. Nongkrong di jalan eta sungut lain istighfar, lain dikir, ngagosip nepi ka muncrat-muncrat. Nepi ka janjian deui pan. Aja isukanna di dieu-dieunya ngabuburitna teu karasa magrib. Engko ceritana can beres. Ieu bahaya, pahala leung, encan mata neuleu aurat bikang di luar.
Karawang mah geus biasa rutin, lamun Ramadan eta isuk-isuk aya nyubuh. Lari pagi nyubuh. Usumna teh Ramadan unggul. Jeung anu lucu, salat subuhna henteu aya lari aya. Kan tolol ta jelema. Jas dipake, dasi dipake, aya calana henteu. Kan jelema edan nu kitu. Nyubuh aya. Termasuk ibu-ibu eta. Kula balik salat subuh, eka imah balik, bapak jalan enu lari subuh, Ramadan ibu-ibu ngeliwatan aing, pake lejing nyetak aing nahat, aing ngaguak mun uwe sasaha di smackdown ku aing pusing aing, aral begitu nyele aing, kagigir ta ibu-ibu, nutupan hareup nah Pak Haji jadi tutupan. Kunaon ceuk ditutup? Isin Pak Haji, mun isin tong dipake-pake deui. Pak Haji mah sentimen, atuh ieu mah keur lari olahraga, piraku olahraga make mukena. Malik mamagahan aing eta. Aing geus kumaha? Atuh kieu Pak Haji lari mah olahraga mah bajuna ngepres, celanana ngepres, ngalangkahna jadi bebas, kana jantungna jadi sehat Pak Haji. Pan aing teu meunah, teu ngeunah di papagaan ku bikang. Ngagoak aing dirinya. Heeh. Jantung ece sehat, jantung aing deg-degan. Pusing aing ka jelema teh. Amit-amit. Di dieu mah eueuhnya. Nu nyubuh kitu eueuh di dieu mah nya. Oh, berarti ti subuh molor terus meureunan. Heeh. Udang-udang magrib eta. Jauh kualitas puasa urang. Bener teh? Asep. Akang mah di imah bae, tilu karti imah lamun Ramadan, sieun batal ganjaran puasa. Lamun kaluar ti imah sieun neuleu orat awewe, orat bikang. Mantak kakak mah di jero imah bae ti isuk nepi ka magrib. Hebat. Kegiatan naon, Kak? Kadang-kadang sare, ya kadang-kadang tadarus, bagus. Kadang-kadang nyeuleu TV. Geuning nyeuleu TV. Pan Ramadan mah Asep dina TV oge ceramah agama. Heuh, Kak, kula ge nyaho. Ngan aya nu bahaya eta dina TV Ramadan, naon? Iklan. Keukeuh bae iklan nama. Neuleu orat. Gift. Merawat kecantikan kulit Anda eta dada bikang. Hand body, oh bitis kana pingping. Rexona, oh jelas. Keur puasa nyeuleu bae. Tapi da nyara rambung emang iklanna, nyambung. Hand body yang bitis bitis na dideuleukeun. Rexona yang kelek kelek na dideuleukeun. Sabun gip yang dada dada na dideuleukeun. Nyambung. Ngan hiji nu teu nyambung iklan teh Softe. Kunaon teu dideuleukeun? Panasaran aing nepi ka ayeuna. Atuh aing dianggap budak leutik. Softek iklan ajol-ajolan bae Softek naon maksudna eta aing nepi ka mikir oh berarti Softek jang bikang anu ajol-ajolan kitu meureun geus ame teu loba pertanyaan pantes Rasul geus kuningakeun 1400 tahun yang silam kam min saimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atsyi teu saeutik nu puasa di bulan Ramadan ngan ukur menang lapar haus wungkul hakikat fahalana eta teu puasa teu aya pisan ngosong nol sing dihampura bae ku Allah amin. 2 bulan kurang leuwih urang rek asup deui kana bulan Ramadan sing paranjang umur bari berkah rezeki dipake ibadah disehatkeun dahir batin amin. 2 bulan deui ieu teh urang rek asup ka gerbang bulan premium. Ramadan teh bulan premium, bulannya pre makan dan minum. Bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit, perut terasa melilit. Meskipun premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan nanti kita tidak melupakan solar. Apa solar? Solat tetap lancar. Dan insya Allah di bulan Ramadan 2 bulan lagi insya Allah kita mampu meningkatkan kualitas Ramadan menjadi Pertamax. Non Pertamax. Pertaubatan yang maksimal di ujung Ramadannya nanti insya Allah kita semua dapat bensin
Naon bensin? Benar, surga itu indah. Amin, Pak. Bapak-bapak. Hayang tuh menang taman surga, Pak. Aminan atuh. Tadi. Aing tengah doa, nyana amin. Sing menang taman surga nu indah. Oh, kudu sababaraha kali, Bu. Sing panjang umur, amin. Ya Allah, ya Rabban. Lamun lain gara-gara puasa Ramadan, mungkin gara-gara haji umroh. Maaf Pak Haji, Bu Haji. Kualitas haji umroh urang masih jauh tidak kasampurnaan. Balik ke Mekah urang apa haji karak menang kopiah bodas. Bu Haji balik ke Mekah karak menang abaya. Menang beli di Madinah di toko. Ngerasakeun salat khusyuk ceurik keur di Mekah da di hareupeun aya Ka'bah. Begitu balik kalemur urang ka dieu. Pak Haji, Bu Haji di pasar Kemis salat henteu ceurik deui. Pertanyaannya, kemana air matamu? Ji, geus beak di Mekah. Ziarah ka Rasulullah. Asup tiba bus salam masuk Raudhah. Begitu berhadapan dengan makam Rasulullah, nyurucut cai mata banjir ngarasa isin. Urang ngucapkeun kalimat assalamu alayka ya Rasulullah. Banjir cai mata ngarasa isin ku Rasulullah. Balik ke pasar Kemis, Pak Haji, Bu Haji maca selawat henteu ceurik deui. Kemana air matamu? Ji, ke saat di Madinah. Jujur, maaf, ulah anu kakarak, anu sering sholat di Masjidil Haram, hareupeun Ka'bah, nyurucut cai mata. Kamari memeh mulut kula umroh, jamaah gigireun kula aki-aki, jamaah kula ceurik bae. Kunaon bah, suku kaleyek ku sia. Oh. Sukuna kaleyek bae. Lain-lain. Bah, kunaon ceurik bae? Loba dosa. Berarti aki-aki keur ngorakna preman. Sok nyawer organ meureun-meureun. Meureun. Doang salah ke ceuk kitu eta. Loba dosa. Bah, ku lagi loba dosa, pandek taubat ya di dieu. Ya ii. Naon? Pantes sombong atuh arek nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah. Maaf, jabatan ek disombongkeun. Jenderal bintang 4 teu dipapake eta bintang. Sarua kabeh seragam lalaki, ihram dua helai kain putih bari sataranjang kal mayit seperti mayit. Naon ek disombongkeun? Naik balik ka lembur karak naik pangkat saeutik sombong geus mung wauh jeung rakyat nu dihandap. Laras, laras, teu wajib som, ek nyombong ke naon deui harta. Maaf, asa aing pangsugihna di lembur, nepi ka Mekah, nunggarana mobil Lexus keluaran baru ayeuna di Indonesia harga 1,1 miliar di Mekah dipake ngakut embe, pelecehan eta. Aing meni greget eta lamun dibawa ku aing ta mobil pake ceramah ku aing. Dipake ngakut domba. Ari urang di lembur kalak boga apan sahiji geus mung nanya ka tetangga. Hati-hati sia. Batur ge nyahueun. Eta mobil 5 tahunan. Kadenge eta belokna remna jejeritan. Kridit. Beda pakem. Ulah som. Ek sombong kunaon deui? Maaf. Asa aing pangkasepna. Weh, paling guanteng. Ulin sia ke Mekah jadi goreng di Mekah lo baduga ranteng Saudi jararangkung mararancung Libanon bararodas Turki mararancung tak yang tepede lemun lempang harupin hotel di itu tepercaya diri atau harupin Saudi jangkung yang pendek Libanon bodas yang gene Turki mancung yang pesek puas ya sok mundur bae kaburi eng sorangan sok nu ganteng ti hareula bae sia
yang diberi syukuran bae bari tungkul ya Allah nuhun sakeu bisa ka dieu deui nuhun Gusti aing geus disyukuri mah hate diubaran burudul timurin aing jemaah Afrika datang negro aing nyelap ka dinya aing nuhurung ulah sombong geulis aing disombongkeun heh nopi dengekeun sia ulin sia ka Mekah jadi goreng nopi nepe Saudi garilis mararancung Libanon mararotas samaru loba aki-aki tita tarajung di ditu gara-gara lempang na neluan benu gelis kia hingga teren-eren jubur di cibitan ku pamajikan mata kunang cimi cibitan baik melotot baik aing ngejawab atau aing perem nugelis katabrak cek pamajikan tabrak jubur onta astagfirullah cemburuan ih pamajikan kulama ih ya tandanya cinta ya iyalah atuh rek teh cinta kumaha ho aing ngual peuting setorna badak wae atuh asal balik ke ayeuna jam 3 jam 4 subuh aing nyampe pantong geus muka aing kaget geus anu muka pamajikan geus nangtungna pantong geus udang mi yang geus lah ta mobil ka denge oh mana nuti abidin tah abidin kitu aing aing sok ditanyakeun bae bi imah kodok wae tah pas laju molor bae aing ditinggal kena pantong kieu bae makana pak catat lamun hayang dipikannya ku pamajikan kumaha doa geuning sia nu matre teh atuh ilengeun kieu mah doa duit mah kieu mumun deuleu tah doa ieu kudu dilatih heula doa butuh duit but ya iyalah normal ieu mah dunya butuh duit yang bekal iba atuh moal boga masjid megah kieu lamun syariat teu boga duit nah bener teh emang simsalabim ieu simsalabim jadi masjid sanu nembokna jin butuh duit jang bekal iba kiai moal boga pasantren teu bisa ngabangun lamun teu boga duit benar butuh duit butuh dunia normal jang bekal iba makana ka kiai ka ustad sia ulah mitnah wae ustad kiai dipitnah wae ustad na matre ustad mah kudu ikhlas hei ustad ge jelema lain tongeret ustad ge normal butuh duh ajeng tak gitu komplit geus mah ustad teu digaji ku negara digaji teu can pernah ribuan ustad demo ka istana nuntut gaji eueuh tong ngomong ikhlas ya ka ustad mah teu digaji ge tetap menjalankan perintah ngabina rakyat Indonesia di lembur-lembur naon dibina jiwanya yang dibina ku keimanan sabab eta amanat wage rudolep supratman yang menciptakan lagu bangsa Indonesia Indonesia Raya maka ayat kalimat bangunlah jiwanya dulu iman yang dibangun bangunlah badannya untuk in tu dua ngasih saya yang pegel bangunlah jiwanya sanu nggak bangun jiwa para habaib para ulama para kiai para asatid digaji teku negara makan atau ngomong ikhlas jalannya taberean jalan besi jubur hati-hati jubur sih nongtot ke jalan aspal hei atuh neuleuna ka dieu aing ceramah di dieu lain ditambes
astagfirullahaladzim. Aing teu dianggap. Aing sakarakna leubeus. Ulin ka Cikampek, loba di Cikampek. Aing geus jadi hayang neuleuheul aing ge. Atuh kuluba-luba teuing ye teh. Gas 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 waktu penting teh kadieu leuna kadieu teh. Hey, bo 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 eh bo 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 bo. Look at me, look at me. You and me look-lookan. Padeuleu-deuleu. Ya Allah. Saha nu ngabina iman rakyat Indonesia saha? Para habaib, para ulama, para kiai, para asatid digaji teu ku negara. Ulah ngomong ikhlas teu digaji ku negara, tetap ngajalankeun perintah. Bener teu? Ah sok aya ustad nu menta ka santrina udunan. Yang di pesantrenna dikobong di majelisna 50.000 per bulan. Wajar jang mayar lis. Da listrik ke dikobong kudu dibay. Make bener. Geus mah ustad teu digaji, teu gawe, teu boga penghasilan. Geus mere ilmu ka anak-anak urang, piraku ustad kudu mayar listrik ongkoh. Sekalian ku siap perkosa ustadna. Astagfirullahaladzim. Kok nak yang jadi amek-amekan di dia? Inilah korban pemerkosaan. Ayo bantu atau perjuangan anak bantu. Jang anak-anak urang keneh, bener tak? Wanu gratis. Ad-dunya bid-duit. Wa ma bid-duit sakit. Ad-dunya bid-duit gesit. Ad-dunya bil-fulus. Ma fi fulus mampus. Ad-dunya fi fulus lulus. Eueun nu gratis eueuh. Ngaheujeun-heujeun di WC umum mayar. Sabaraha? Di Tangerang masih 2.000. Pasar Kemis berarti masih akur jeung di Cikampek masih 2.000. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga modal. Tetap ngising 2.000. Mun aya kenaikan aing demo ke Jakarta. Turunkan harga ngising. Viral tadi mau viral. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu di dia mari lu demo nanya. Bari moral baligo gambar tai in najis teh. Pernah terminal Tangerang aing teu mayar. Meni isin aing digerewekeun kudu jaga WC. Haji pelit, astagfirullah. Samperkeun, aya naon Kak? Bayar Ji, main indit bae. Oh, aing teh nyaos sia di dinya. Baraha? 2.000 Ji. Tah, 5.000. Geraan pulangan. Eueuh receh Ji, aing ngising deui. Oh, daripada lapor duit aing. Mending ka jero deui. 2 menit aing kaluar, nyesa 1.000. Lumayan 1.000. Eueuh receh Ji, kana hitutkeun, pret 1.000-an. Bebeakan aing di WC. Ya Allah, modal ge mayar sia. Ya kiai, ya Allah ngajar anak urang bisa ibadah, jadi soleh, lamun geus hasil anak urang dididik ku kiai, agamana hebat, ibadana hebat, maaf, indung bapana nu kabawa mulia. Bener teu? Bener teu? Indung bapana nu mulia. Makana bijaksana. Ustad minta bayaran sabaraha cenah ka santri 50.000 per bulan kecil. Iyo mah gede teuing 50.000 loba sesana. Ustad da anakna 13. Ngaranana ge ustad. Usaha tilok anak deres. Tapi kan loba keneh sesana, ustadna ahli hisab. Udud. Ahli hisab. Sahibul asbaq. CS asbaq. Sabab dalilna kuat eta ustad, la ududa illa ma'a ududin. Teu sampurna udud kecuali ngarendeng jeung jelema nu mawa udud. Bijaksana tuh sok. Kadang-kadang loba nu teu adil jelema ayeuna. Ejang bayaran anakna di sekolah umum ratusan ribu sampai jutaan wani mayar. Tapi jang pi akhiratkeun nyalametkeun indung bapana di akhirat, ilmu agama loba lalawara jelema ayeuna. Bener? Bener teu? Mah, kursus komputer mah 300.000 mah bayar. Pah, kursus bahasa Inggris 300.000 bayar. Mah,
Kata Pak Ustad di majelis 50.000 Pak, infak sebulan sekali. Bejakeun ka Ustad, siamangkeun sekaliguskeun sataunan. Nepi ka henteu na. Maka na tatangga aing, Ustad karuru. Kasedotan ikhlas. Lain nyengir mikir sia yeuyeuh mah. Ulah pelit sia ka kiai. Bantu perjuanganana da geus sukses mah anak urang jeung indung bapana nu kabawa mulia. Bener? Mudah-mudahan singsar oleh amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Untung orang jadi umat Nabi Muhammad. Naon keuntungan orang jadi umat Islam dibandingkan jeung umat dusejen? Lamun lain gara-gara sholat, lain gara-gara puasa Ramadan, lain gara-gara haji umroh, gara-gara naon umat Islam jadi mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat anu sejen? Nunga jadikan umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara aya syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad. Eta nunga jadikan urang umat Islam mulia bakal menang syafa'ah Nabi. Umat tu sejen teu aya syafa'ati saun Nabi yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafa'ah kaula di poe kiamah eta teh hak yakin bener ayana pikeun umat kaula. Jelema nu teu percaya moal meunang syafa'ah. Mudah-mudahan urang sing meunang kabeh. Kuring yakin nu hadir dina peuting ieu gara-gara cinta ka Nabi, insyaallah ieu wajah-wajah nu hadir ayeuna masih istiqomah. Ia gambaran wajah-wajah nu hadirina Isra Mi'raj ayeuna engke bakal aya wajah-wajah ieu di payuneun Nabi di poe mahsyar meunang panggilan Nabi Muhammad. Ummati ummati ka di poe mahsyar. Ketika jalma-jalma dikumpulkeun di poe mahsyar kabeh haliwu jelema nyiaran pertolongan. Bringsa kabeh jalma datangna ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aya naon kadarnya menta syafaah Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Adam? Sabab kaula pernah nyieun kakhilafan sehingga kaula diturunkeun ti surga ka dunia, kaula dipisahkeun jeung Siti Hawa, bahkan kaula tobat ratusan tahun. Isin kaula ku Allah tebisa nyafaatan araranjeun. Mending datangan tu Nabi Nuh. Ngabring ka Nabi Nuh. Jawaban sarua. Cek Nabi Nuh, hampura kaula ge teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula ge isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Nuh? Kaula dakwah ratusan tahun. Masyarakat lain baraya, lain dulur kabeh merenang hidayah, marilu iman arasup Islam jeung kaula. Tapi anak kaula teu kabawa iman. Kanan kaula isin ku Allah. Ai batur kabawa iman anak kaula henteu. Mending datangan tu Nabi Ibrahim, ngabring ka Nabi Ibrahim. Jawaban sarua. Cek Nabi Ibrahim hampura. Kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula ge isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Ibrahim? Salila hirup kaula, kaula pernah ngabohong cek Nabi Ibrahim. Bapa kaula tukang nyeunan patung-patung sesembahan. Peuting-peuting eta patung nu laleutik diajur-ajurkeun make kampak. Desesakeun patung hiji panggedena, kampakna digantungkeun dina leungeun eta patung. Isuk-isuk bapa kaula mamarahan. Ieu saha nu ngacurkeun pangeran-pangeran urang? Didinya kaula teu jujur, kaula ngabohong. Pak, nu ngacurkeun patung nu laleutik itu patung panggedena, kampakna dina leungeunna keneh. Teu jujur kaula. Isin ku Allah. Mending datangan tu Nabi Musa. Jawaban Nabi Musa sarua, hampura kaula ge teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula ge isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Musa? Anjeun Nabi mulia meunang gelar kalimullah. Cek Nabi Musa, hampura kaula isin ku Allah. Salila hirup kaula, kaula pernah nyeun dosa. Dosa naon? Kaula pernah maehan. Utusan Firaun ngaranana si Kipti dibunuh ku kaula. Kaula isin ku Allah. Mending datangan tu Nabi Isa. Jawaban Nabi Isa sarua. Cek Nabi Isa hampura. Kau lagi teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kau lagi isin ku Allah. Alasana kabeh isin. Isin ku naon Nabi Isa? Waktu kau lahir aya di dunia, loba jalma-jalma salah kaprah nganggap ka kaula sebagai anak Allah.
kaula izinku Allah. Kami kemana nyiaran pertolongan Nabi Isa? Jadi Nabi Isa tuh datangan. Aya jalma keur sujud geus kebel can hudang-hudang. Saha eta Nabi Isa? Hiji-hijina hamba Allah nu dijaga diraksa ku Allah, Nabi Allah, Rasul Allah nu salila hirup di dunyana can pernah ngabohong, jujur baik. Can pernah maksiat, can pernah nyeun dosa sabab dijaga diraksa ku Allah salilana. Saha eta Nabi Muhammad? Ngaranak deh di dia. Masya Allah, ku pelit-peliting saya jadi panitia. Ku nele namina oge geus jadi ibadah. Ulah koret. Lamun Allah teu nyiptakeun Nabi Muhammad moal aya dia moal. Kaget aing kakarak mangihan. Ngaran Nabi Muhammad. Ngapunten ya Rasulullah. Lain teu cinta ka Gusti lain, urang dia teh poho. Ulah ka aing tuh ka Allah minta hampurana. Abidin, siate abidin. Jaba foto aing geuneuk deh. Samsuri bodas, aing geuneuk abidin, abidin. Tulislah nama beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda kecintaan kita. Memandang namanya sudah jadi ibadah mendatangkan rahmat bagi yang melihatnya, karena melihat dengan rasa cinta dan mengagungkan. Betul. Oh, ieu pelajaran jang urang. Allah ngahampura. Amin. Insyaallah abidin meunang syafaah engke. Kan ditanya, kunaon sia teu nulis ngaran aing cenah? Poho Gusti. Oh iya. Naon sababna? Maaf. Sanjan Allah nyiptakeun naon-naon padu diciptakeun ti ku Allah ti payun teh nur. Ya. Ketika Allah nyiptakeun cahaya, pertama Allah ciptakan makhluknya adalah nur. Allah ngadau, "Ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad." Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Makana Muhammad mim ha mim dal Muhammad, empat huruf hijaiyah yang jadi wasilah. Muhammad mim nuka hiji maujudul khalaik bisababi, ayana sakabeh makhluk sabab Allah nyiptakeun kangjeng Nabi Muhammad. Ha na hayatul khalaik bisababi, hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Nabi Muhammad. Mim nanu tengah mautul khalaik bisababi, mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Nabi Muhammad SAW. Dalna Muhammad dukhulul khalaik lal jannah bisababi, asupna makhluk Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan Rasulullah yang masuk surga duluan. Selain Rasulullah diharamkan asup ka surga tiheula. Sabab surah Rasulullah al karamatu wal mafatihu hina idin biadi, kamulyaan jeung kunci surga aya dina leungeun kaula sa Rasulullah. Insyaallah ya urang aya di burieuna nangke nuturkeun asup. Amin. Aya panggerona Nabi Muhammad. Nabi nuju sujud digugahkeun ku Allah. Irfa ra'sak, gugah anjeun, angkat wajah anjeun. Nembe Rasulullah izin, ya Allah, ya Rabbi. Izinan abdi kanggo nyafaatan umat abdi. Isfa. Ayo, geura syafaatan. Ngagerok Rasulullah, ummati yakin wajah-wajah nu aya hadir di dieu masih tetap istiqomah gara-gara cinta ka Nabi, engke bakal aya di payuneun kangjeng Nabi Muhammad. Disitulah balasan cinta sejati kita kepada Rasulullah. Di mahsyar diizinkan Allah bisa memandang wajah terindah ciptaan Allah, yaitu wajah Nabi Muhammad yang kaya matahari sedang berjalan di wajahnya Rasulullah. Saur Syekh Ja'far Al-Barjanji, wa muhayyan kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun garra. Rasul nyanak sahabat wengi-wengi ka guha, begitu asup ka jero guha caang,
Sahabat keluar nele panon poe nge surup bulan can bijil. Ia caang di mana di jero guha Abi Hurairah karak nge eta cahaya bijil tina wajahna Kangjeng Nabi Muhammad. Saur Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajihihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kengeng syafa'ahna sakali deui naon nu disikorbankeun ku urang sing jadi saksi di yaumil mahsyar. Bahan tukerkeunan urang di payunan Allah ditukerkeun jeung karidoan Allah. Are kamarana eta? Hujan deui bae. Ditukerkeun jeung syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Urang nu halal di dieu sing istiqomahkeun dina ibadah, sing diberi kekuatan dina ngalaksanakeun salat nu lima waktu, ulah diengke-engke kaburu kiamat, kaburu paeh manten, gerakeun sujud ka Allah, tanda ngahambakeun diri urang ka Gusti Allah. Sabab nu made ngabedakeun Islam jeung kafir adalah salat lima waktu. Eta nu ngabedakeun. Oh, hujan, oh, balik baik gos-gos, njung-njung balik njung, please please please. Sakitu we, mudah-mudahan emang fatna daripada yenu hadir kahujanan, bener gede hujan karunya. Koma nu moal budak gos, ngiuhan we heula aceng ngiuhan tu diimah sorangan we masing-masing. Oh, berarti balik gos sakitu. Mudah-mudahan emang fatna, hampura tina segala kekurangan. Hadanallah, lah, asyhadu Allah doa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi nam yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hassil maqasidana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hifadhika subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.